Ya wis kena bikin pinasti mapak baya kena lara tumungku. Aduh ampun Wak. Kasihan kasempetan putra bade sasangem sakedape Wak. Modal. Aduh ampun. Wak na meni ceng-ceng Wak. Ya deui bangsa ya Allah. Ampun Wak. Aduh. Nasib putra nepi ka kieu. Ama anu parantos bebas di alam dunia muga-muga ditempatkeun di tempat anu nikmat peperieun putra anu sakitu ngaranna teu dipasihan neda teu dipasihan nginum parijing disiksa teras-terasan. Akang tong maot akang teu adi ngan ieu punuh nyeri modar bangsa Dai apa teu perang jahat nongong nu kakaya aduh takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar pasti ngancik dina diri urang bakal ngarandapan mangsana kadar tumiba teu aya deui antara sanajan ukur saliwat tapi kesan pikeun ngajak pasihan kasempetan putra bade sasangem pangjungjungkeun akang sakedeung dek nyarita Kang entong maotnya Kang tok maot ayeuna pancek akang oge bakal paeh konyol urang di dieu mah. Heuh nyata modar bangsa ya aduh ampun ya ya akibatna jelema nu nongong rukang ka raja bangsa sanajan anak si kumakarna sipatna aing siwan salah dipodaran ku aing bangsa leres Wak. Teu kitu-kitu acan mah sanes ge ngawarah ka putra Wak. Ditampi kalayan kabingahan ku putra panyiksa Wak lain nganung harti ku kaula sasat ditampi ku hate anu kotor ditampi ku galih-galih nu wening Wak nuhun pangwarah Wak dugi kalosan ieu peperieun ku Kangjeng Rama da parantos maot dek mieu perang apa moal nu mawi pasian kasempetan Wak putra pikeun sasangem panuhun paneungeuh pamecut sareng sajabina ulah ditibankeun deui bilih putra leuleus dina waktuna perang putra hoyong jag-jag pati-pati perang oge hoyong ngancurkeun waladia balad tamtama nu ngaruksak nagara jeung bangsa ya padahal pasarakah teu eling mangsana balik sok poho kana papasten padahal hirup di dunya moal langgang salawasna khawatirnya Mang Jai
mangsa urang mulang ke tempat asana utami mulih ka jati tumilih di alam gaib dina rahmat nu kawasa si horeng mungguhing hirup cumalik di alam lahir sakadar dharma umpara hirup ka tungkul kupati mana nyarita kitu lain dume hareupeun aing sanes gua teu nyungkun henteu gua bersih kalayan ikhlas ridho putra demi negara jeung bangsa demi kahontana cita-cita negara subur makmur gemari pahlo jinawi aman santosa kertalah harja ya lain ngolo sanes gua mubadir putra satria terah alengka munur sacara kitu bae piraku putra terah alengka teu aya turunan jejerih kupati kumeok memeh dipacok miyuni hayam kabiri wa sangem putra pikeun perang wa ya dadi basisi mikah hoyong nu cantang tu gernya mangejai matak bae gering pikir matak jadi